Woi, keur naon? Alah, istirahat lah, capek. Lain gawe make otot mah ripuh geuning nya. Teu cara batur make otak. Belesat belesat kana rekening teh geuning nya. Cenah saldo sakieu kieu. Ai gawe bener nyepeng pacul deui, pacul deui. Aduh, Ari eta naon? Mana? Eta gigireun pacul. Gigireun pacul. Ah, oh naon? Teh kertas biru jeung beureum naon, kipas teh? Iya, Heeh. Kipas. Oh. RW mah kipasna kudu kieu. Aduh. Aing mah. Kira aku teu kabitanya jadi RW. Oh. Iraha tuh? Udah, RW mah atuh. Emang gitu RW mah ciga nu naon teh? Ciga nu teu tara gawe gitu nya. Tapi dah alhamdulillah gitu. Kadang ada ngajual domba. Can karek anakan domba mah. Bener gawe ku otot mah capek. Nya. Mah ku otak we gawe mah. Ya.